Para mitra sadaya, kumaha ramang sadayana, alhamdulillah Mang Jayahi para panggulati para wargi tiasa mancet tugas deui. Alhamdulillah para mitra urang di paparan yuswa kunu maha kawasa tiasa urang petunggulang patepung deui para mitra sok sanaos ngalangkungan YouTube kitu di atas tapi media sosial sanesna. Itu di antaranya para wargi, margi yang itu teh para wargi atau zaman ayuna magitu di mana-mana para mitra sadaya media sosial teh kalintang diperyogikeunan margi komunikasi tiasa enggal gitu langsung cepat gitu nya antara urang jeung urang itu urang pada urang mungkin bae ya, urang di paparin sehat salamina nu maha kawasa paparin cenah kanimatan ka urang nikmat atuh para mitra lahir nikmat batin balikan desa hoyong di paparin nikmat lahir sareng batin namung tugas urang sadidinten urusan abdi minallah kahihilapkeun tapi kaluli-luli buat gitu deh para mitra dina urusan atuh cenah dudunya abdi minanas para mitra hidup di dunia ieu jeung papada manusia deui jeung papada alam tanapi jeung lingkungan urang mangga perhatoskeun numutkeun aturan nu pertosaya Mang Jaya ngahadurkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan mugi-mugi dongeng-dongeng nu kasanggakeun ti Mang Jaya official ieu di media sosial tiasa digemake kade ulah lalinya subscribe-na di toel sareng loncengna supados ieu ngawartosan ka mitra di mana upload nu enggal tang ngawartosan hatur nuhun manganyangakeun wilujeng anu para wargi anu mulia wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Si Kardun. Ieu dongeng karangan Watatang ayeuna teh nincak bagian ka-18. Para mitra anu mulia, saur eta pamegeteh di dieu mah teu aya jenengan Kardun. Aya ge nu kagungan restoran dunungan abdi anu jenengana teh dedina sanes Kardun. Atuh aki teh ngaraos bingung, Den. Kedah ka mana deui aki sareng si Nini maluruhpun anak mangkaning aki tara kiat mapah tebi. Ari katami-tami aki name sae tos udur kalingsir. Leumpang ge meni teu sirik nararampayakan. Komo bari sareng barang bantun mah. Tos kitu mah aki ngobrol bari etang-etang iring deureuh. Teu kantos lami torojol aya nu kaluar ti bumi. Barang ditinggal horeng pun anak wasta Kardun tea. Ari sini ni ujug-ujug ngarangkul we bari ngagero jalaran yakin nu kaluar ti bumi Kardun teh pun anak. Mun ku eta pamegeut disebatna teh Dendina. Rupina pun anak teh ngagentos jenengan tina Kardun jadi Kardina. Nah, atuh neneng batan ngangken mah kalah bendu. Kalayan nyebatkeun teu rumasa boga inung bapa ka pantar anjeun. Da inung bapa kuring mah geus areueuh. Teras mungusir bari aki dijongklok-jongklokeun. Puguh we sasat aki tos rarempok yeuh, akhirna aki tigulutuk kaluar. Atuh si Nini ngajerit kalayan muruh ka aki. Si Nini ngabantun leupeut sareng kasreng suuk ge dibabetkeun. Atuh waluh ageung sareng huih manis kali caunang kadua sikat dibebeutkeun deui. Dugi ka waluh mah pejet. Si Nini diseblok beungeutna ku cai enteh dua gelas dugi ka kuyumus. Atuh aki dijongklokeun dugi ka sira aki karaos lieur tigaletuh kana batu. Tak kitu neneng teu sangki. Pun anak dugi ka kitu aki panginten ngarosina we. Wireh anjeunna nu beunghar jadi jalma beunghar ka aki teh dugi ka kitu. Eta larasnya putra aki sareng Nini anu ya naon teh pokona mah jadi aki teh lah nya kitu teh awe dugi ka kitu tah jadi eta teh leres pisan eta teh putra aki si Kardun teh ceuk Bahdir japanjang lebar. Astagfirullahalazim, nepi ka kitu-kitu nanya.
Jadi leresnya eta teh nami eta teh jenengan Kardun teh putrani nih sareng aki. Ibu Tutih tumanya tapi siga nu reuwas. Leres yakin nen leres pun anak wasdara Kardun. Mung rupina digentos jenengan. Teh Malbah Dirja. Be, lamun sarupa kitu manipu ka urang teh jenab. Ngakukeun ngaran kardinal tur anak nu beunghar buktina kieu sakumaha katerangan ti si aki. Nya anjelma teh kawas teu eling kawas teu hideung geus kumawani ngaraheutan kana batin inung bapa. Ti deuha geura manusa kitu teh. Aki, nini upami saya disanggemkeun mah pun anak ge diusir ku ngaran kardinal teh. Nusaur aki ngaranna Kardun. Pun anak ngadon dipitnah majarkeun ngagugurkeun kandungan tos 5 sasi. Nya pun anak tos aya kana setengah sasi na di dieu bari ngantosan diragragan talak. Nanging dugi ka dinten ieu teu ka dieu-dieu ayeuna aya keterangan kitu ti aki sareng ti nini. Tos aki nini tong akamulih malih kulem me di dieu jalan sanes di sasaha sasat di besan. Kadar eta putra aki kitu talajakna wios. Da sareng abdi mah yeuh kalipun anak teu ka abona naon-naon. Ceuk Ibu Tuti. Akhirna beuki cua ka si Kardun. Anu ngakukeun ngaran kardinal kalawan nyamat Mbah Dirja jeung majunah dicarek Bali atuh Neng Jenab kakara nyarita deui. Muhun ini aki atos teh ulam di dieu ulah muli mangkaning tos majeng ka sonten jadi ti dieu ka Garut teh tebih apana pokna mairan kana carita anu jadi indung. Nening hatur nuhun kana pangangken mah ku aki sareng ku nini katam pipisan. Mungkumaha ari aki sareng nini kedah monok di dieu mah. Ngaraos melang di rorompok teh sasaha pisan jabi aki gaduh ingon-ingon dua siki. Sajabi ti kitu nembe emut ayeuna panto nu kapawon teu kantos dikoncikeun mung dicantelkeun wungkul. Ari barang mah teu gaduh aki teh nen tumali kitu ulah kirang-kirang ngahapunten. Ka aki sareng ka si nini kalayan bade unyuk permios we, bios da siang keneh nen. Saya nama atos we kulem di dieu nini, mangkaning teu acan tepang sareng ieu apana barudak, kaleresan apanapun anak nuju ka banyaran. Aduh hatur nuhun nen. Hatur nuhun kana pangangkana mung kumaha atuh melang kana cocok ieu ococoan aki. Upami teu gaduh cocokan mah insyaallah aki sareng si nini ngiring ngarerep di dieu. Keun manawi aki sareng nini dipanjangkeun keneh umur tiasa nepangan deui. Kalihna ti kitu aki nanda dihapunten ka neneng kalayan sanggem paripaosna. Ulah nyiwit kulit mawa daging tina perkawis kalakuan pun anak. Nusalajengna urang silidukeun we geulis. Ceuk Mbah Dirja keukeuh maksa rek bali. Kitu sotenan lain melang-melang teuing ku perkara di imah eueuh nu tunggu ngan ngarasa era. Kudasar kitu Ibu Tutih jeung Neng Jenab teu bisa ngahalangan kana permaksudan Mbah Dirja jeung Majuna nu rek baralik kalawan harita ku Neng Jenab dibere duit 10.000. Geus kitu mah Mbah Dirja jeung Majuna terus baralik bari masing-masing mawa hate nu pinuh ku kanyeri. Pinuh ku kapeurih tina perkara tindakan nu jadi anak tayalian si Kardun. Akhirna para wargi Ibu Tuti jeung Neng Jenab beki cua ka si Kardun kalawan isukna si Kardun anu ngakukeun ngaran kardinal didatangan ku Neng Jenab. Rek menta diragragan talak samalah dibarengan ku pawangsa bapa Neng Jenab. Kabeneran si Kardun nyampak aya tas ngalantung di jalan. Atuh teu lila Ibu Tutih nuturkeun milu ngadatangan si Kardun. Nu teu ngalobakeun pasualan harita ket. Serengkeun sabagian jeung duit nu gedena 5 juta itung-itung ngagantian panyerenan tanah. Nyati harita si Kardun teu tepung-tepung di jeung Neng Jenab kitu Neng Jenab teu pangih deui jeung si Kardun. Atuh puguh dina sajero sabulan mah si Kardun ngarasa ngarumas. Cuman aya nu ngabulaan ari heug ayeuna teu boga. Temahna
loba huleng jentul, rajin ngalantung ka kota nu maksud rek nyar deui pamajikan, teu meunang loba oge para mojang kalawan ku si kadun sok rajin ditanya, batandaek balah mah kalah kating balieur. Ningangkeun ka awewe nu judes, sajaba ngabalieur make jeung cumiduh sagala siga nu gila ningali beungeut si kadun. Beuki lila asa beuki koromod hideung. Atuh dua ceuli dua nana sajaba kardewil teh semu jari. Kitu deui irung siga bencoy beureum. Penekna matak pikagilaeun nuneuleuh. Bosen ulin ka kota sok cicing di restoran bari nyaksian pakapagawena. Tapi anu sabongbrong mah asana jani ngali kaayan si Kardun matak pikaruji teu. Jongjon we dalahar para mitra sadaya siga nu teu katingali si Kardun matak jari jipen. Malah restoran asa beuki kajojo, loba nu dalahar jeung nu ngarinun. Harita dua urang budak parawan tayalian pelayan restoran. Keur tingkat cewis nyaritakeun perkara si Kardun dununganana. Cik anu saurang katelah yanti pokna teh. Mimi, ayang teh nu jadi dunungan geus we cicing di imah nya kawasa sari ge tong nongkrong di dieu. Kumaha mun rek dalahar rujiteun makaning ceuli duanana semu jarii jeung irung beureum beungeut caketreuk. Kami mah ningalina ge asa jari jipen rek dahar ge teu kuat, teu tulus. Lain ku kitu kami mah ngarasa kagetna teh. Ku semah nu rek dalahar atawa nukur dalahar menitu ngarasa jari jipen. Nah teka tinggalin gitu atau pura-pura teka tinggalin bari lapar. Cekian ti kabaturna nuka telah minggu. Wah jeng sanyana tomboroning maneh najan kami ge sarua ngarasa jari jipen rek barang dahar ge. Uyuhan we pamajikan anak daek nge-es bareng. Lamun kami boga salaki model kitu. Menjadi dunungan kitu. Kehulah kumadaek nge-es ngehiji mah. Kunaonya dunungan urang jadi kitunya Yanti. Boga panyakit pika gilaun, matak pika rujitun. Ningali irung nage, siga bencoy. Ceuli dua nana karadewil. Semuji ih, beunget koromod. Mua dunungan urang memunyung gitu. Ah, si Eta mari ngomong teh, sok kemana wae, kemana karep. Ayo kadengeun ku cak-cak bodas, sok dibejakeun ka jenisna. Meureun urang dieureunkeun, digawe teh. Mangsa bodo teuing lah dinanya nage. Itu udah keur-keurna nah tingina moal karasa ku batur. Cianti rada ngegebes ari katamah-tamah harita Kardun muniang nangtung. Tuluy ngaleos balik kalawan narima duit tina. Tinu dipercayakeun ngaladangan di restoran. Lamun kasir teh mati kasir. Nyai kaayeunakeun si Kardun unggal poe sok ka tempat dagang. Di mana geus jam 4 kakara balik ka imah. Ngan kitu jeng kitu pagawean si Kardun unggal poe. Sajaba ti kitu ayeuna masok bugag begeg. Atuh ceuli jeung irung beuki siga nu jii. Kulit leungeun harita saseret pijulang malah lekat siga nu megar. Si horeng kituna teh kahayang manehna tadi waktu munyung muja nyebutkeun hayang aya tingalieun batur. Memang teu salah eta ge bukti aya tingalieun batur. Jadi beunghar tur ceuli katut irung jeung beungeut koromod. Tapi nu jadi aneh sanajan kaayan si Kardun kitu ge kasebut pikarujiteun. Bari manehna sok aya di restoran samalah ku ayeuna mah nu ladadang sangu ku manehna. Sabab kahiji teu boga pamajikan da jenab mah geus diserahkeun. Kaduana nu biasa dipercayakeun ngaladangan katelah sarkon kaluar. Nu dalahar loba bae sajaba ti kitu pagawe jadi bageur. Gajihna ditaekeun ka pagawe jadi bageur. Atuh gajihna ditaekeun. Dahar tara disungker, rek dahar naon tara digenggerehkeun, tara dicare. Tong boroning ka pagawe anu di restoran, sanajan pagawe anu di penginepan ge kitu. Oge lain wae ka pagawe boh di restoran, oge di penginepan dalah kanu jadi badega. Jeung kanu jadi lanjang ge sarua bageur, ngan keur badegana jeung lanjangna ku kiwari boga rasa curiga, kanu jadi dunungan dumeh tara-tara tisasari. Sok daek barang bere dahareun tapi tara didalahar sabab asa jari jipen. Ari ditarima mah ditarima, boh ku Mang Ajid, boh ku Bisapni. Sok ditarima kalawan gancang ditunda di kamar. Di mana nu jadi dunungan eueuh gancang dipiceun. Dina hiji poe pareng Bisapni keur ngepel di patengahan. Atuh Mang Ajid salakina keur nyeboran tangkal kekembangan di hareup jeung di pongpok imah. Kardun biasana unggal poe oge sok aya di restoran. Balikna ka imah tara tangtu
aya jam 7 tampolana jam 8. Kumaha haneuteun anu dalahar. Wakuru bisapni keur ngusei ngepel deukeut pantok kamar dununganana ujug-ujug gubrag. Di jero kamar dunungan sadanu ngagubrag tadi. Atuh puguh we, sasat bisapni nu keur ngepel satengah keur ngalamun, kari-kari harita ngadenge sora nu gubrag gebrig, nu ngagubrag tadi. Dimatak aneh lamun segeruasna gentak ngadereg-deg kaluar nyampeurkeun ka salakina nu keur nyebor tangkal kembang malati. Atuh Mang Ajin pokna bangun keuheuh dumeh nu jadi pamajikan meniti sirikna di babaran tina. Astagfirullahalazim, kunaon ari maneh sapni? Nuh ampun deing aing mah. Aing ngomong teh, sapni meni alabatan ti bolon ngadon geratak gurutu kitu. Mah lamun ceuk labu aya naon ieu teh sapni? Aduh si abahna, geura rampa ieu dada alkami gancang rampa yeung. Ceuk bisa sapni. Harita para wargi sadaya teh pugu-pugu ngadon nitah ngarampa dada kus kasalakina. Alah eod, aduh kawas nuwer aing si monyong kalakuan. Panun poe moncorong keneh nitah ngarampa dada. Kumala munceng karampa anu lenyedna. Yuh, alah eon ting. Cik Mang Ajin ngehehe. Nasohela para wargi sadaya nas. Ningali Mang Ajin si ganuha hehehe. Bisap ni semu ambak. Kalahahahehe jelema teh rampa heula dada kami deun bisap ni keukeuh nitah ngarampa dada. Alah eon najis deun era ku batung euh hayo ke diseuleungseurikeun teu uyana karegeuning kitu nini-nini ngadon nitah ngarampa badada. Ari keur ku bari ngesam ni euh aing keur ngepel maneh teh keur ngepel ngan manggih karuas dada kami ni ratu kieu jaya. Aduh ngabatak nitah dirampa dada teh ku abahna lain nitah ngarampa anu lenyet dada leun lain. Ari kitu aya naon atuh maneh teh? Aing ngagubrag deuleun si abahna, kami keur ngepel ge kuat ka ngarenyag atuh staker kebek. Di mana nu ngagubrag ge atuh deuleu? Di kamar si Aden deuleun. Lah, aing maneh mah didegean teh. Wa di mana? Wa di mana? Tong sok borangan barna ge hirup teh deuleun. Kawas lain geus kolot we. Jelema nu sok borangan teh matak cilaka ku pola sorangan bising teh nyahoma. Ih, sok aya aya wae. Si abah nama sok tara percayaan aina naon teh nya nyaan aina ngagubrag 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 di kamar si Aden. Cik bisap nikir kitu gubrag gubrag kadenge tinggu lubrag di ama di ima samalah ku aina Mang Ajin ge ngadenge. Atuh bisap nipok na tah deleun si abah na aina ngagugubragan kadenge teu ku anyeun. Nya aduh cinggu urang teang sapni naon cenah tinggu lubrag teh piraku aya ririwa tiberang onaman mah. Cik Mang Ajin tuluy ungah ka imah dituturkeun ku bisapni. Reg ngaraneg deukeut pantok kamar si Kardun bari ngadedempes tapi didenge-denge jempe eueuh naon-naon. Geuning jempe ayeuna mah abahna. Cik bisapni rada haharebosan. Jempe geuning. Yeuh boah dibatur nu gugubrag mah sapni. Dibatur kumaha ari abahna geus sidik di kamar si Aden. Emal bisapni keur kitu ti kamar makan kadenge sora tinggulupraak. Atuh bisapni jeung Mang Ajin caruringha. Giring Mang Ajin ngagidig rek nempok ka kamar makan. Bari ditutur-tutur ku bisapni. Ana breh katingali meja makan oyag-oyagan, siga aya nu ngeundeuk-ngeundeuk. Puguh Mang Ajin jeung bisapni, harita teh ngarasa kaget ningali meja makan oyag-oyagan. Samalah Mang Ajin mah make ngagisik-gisik panon sagala ceuk pikirna. Bisi salah titingalian tapi yakin aya harita teh ayakin para mitra sadaya meja makan oyag-oyagan nan teu lila oyag-oyagan teh lir ibarat kulini bae. Aduh kunya ana sakaget kami mah sapni saumur nyunyuhun hulu kakara ningali kajadian kieu meja sakieu wewek oyag-oyagan sedang diangkat ku duaan ge meni ampir-ampiran teu kabawa. Disebutkeun aya lini piraku teu karasa ingeung. Biasana mah lini mah lemah ge sok asa ingeung atuh. Tah geus kieu kumaha? Kana percaya henteu percaya henteu ka kami. Kumacak lamun di mejaan kunu jadi pamajikan teh kudu percaya. Ieu mah kumaha atuh? Peuting kamari oge.
di bejaan anu cerik di pipir majarkeun dongeng tina radio. Kami nyaritakeun perkara anu jadi dunungan majarkeun kami mes suudon. Kami ge yeuh lain suudon atawa sasangkaan kanu jadi dunungan beungharna teh ladang tina kitu lain. Ngan ku timuru mah. Timuruna mah harta kakayaan teh asa beuki loba ngarekahan. Atuh usahana buka restoran beuki payu. Losmen penginapan beuki loba nu ngarindep. Tapi beungeut jadi kitu. Ceuli duanana kerdawil jaba semujii. Kitu deui irung jeung beungeut teh asa koromot teh aing mah. Sangeun teh teuing lamun kudu beunghar cenah model kitu. Kajeun teuing beunghar tapi teu kitu kami mah. Nu matak saha awewena nu daekeun dikawin ku si Aden. Da pugu beungeutan kitu sanajan disebut jelema beunghar oge. Mangkukna si Aden nitah ka abahna. Nanyaan anakna Ustad Halim nu ngaran Nyimas Cucun kapan teu daekeun malah wasok ceuk abahna ge ngadon ngabirigidi grek dikawin ku si Aden teh. Ceuk bisap nih jadi kapapanjangan. Hari tate para mitra sadaya. Harita para mitra sadaya. Bisap nih jadi kapapanjangan nyaritakeun ka Ayan si Kardun dununganana. Kalawan pok deui bari ayeuna mah Daryuk dina bangku leutik di tukang deukeut dapur. Hae heuh abahna ari kami yeuh. Inget kamanehna samemeh ka semah nu kamari ka dieu teh ya. Nini jeung aki-aki nu ngakukeun anak si Kardun. Heueuh si Aden anu nyebutkeun ku si Aden mah ngaranna teh lain Kardun. Naha bener kitu inung bapana si Aden. Tapi si Aden mah harita teh keur totolakan pisan. Sakitu totolakan nyebutkeun teu rumah saboga inung jeung bapa. Samalah duanana ge diusir, nu akhirna kami jeung abah ngadon babarengan. Heueuh kabarerang maksud teh babarengan kabarerang. Aki-aki teh pokona malah dijongklokeun we kuat kang ngedebut labuh atuh pamajikanana si aki disieum we ku cai ente 2 gelas nepi ka kuyumus pokona mah yeuh kahayang teh ulah kitu-kitu teuing kudu boga rasa jeung rumasa kudu boga asa ka rautan hampura boh lalaki boh awewe nya abahna ngan henteu we harga teh henteu we. Eta kumaha nya abahna lamun nya teh mah nini jeung aki-aki nu kieu bener-bener inung bapana si Aden. Nya teh kumaha kana pasti we doraka dunya akhirat lamun nya teh mah inung bapana si Aden ulah-ulah si Aden bisa kawalat. Sedeng nu kumaha ningaraheutan batin inung bapa teh marukan teh kumaha hukumna komo wae manini balkeun jampaleungeun mah. Kanu jadi inung atawa kanu jadi bapa. Geus pasti di alam akhirat nampa siksaan lebih berat naraka bagianana. Tong boroning kitu samode si Aden kasemah nu ka dieu ge. Meni eta cacakan urang wakawani meni wani suntuk sentang. Oge ka inung bapa hukumna ge geus doraka yeuh mun kitu teh. Komo wani jeung bekna neungeul cenah nya eta si Nini jeung si Aki nu ka dieu teh inung bapana si Aden. Keun bae da wal akhir ge pasti bakal katarima wawalesna di inung bapa. Ngan muga-muga keur saturunan urang ulaya nu kumawani ngaraheutan kana batin jeung inung bapa utana mah kanu jadi inung sabab inung anu ngaberegejakeun. Sedang nu ngalahirkeun teh meureun kumaneh. Heeh. Ngalahirkeun kumaneh ge karasa sakitu nyeriina adung songkol. Sedang bada yeuh kesang badag kesang lemut teu cirikna bijil kesang dina panon-panon kitu. Lain nyeri deui rek ngajuru teh abahna, lamun geus teh mah asa disebut teh dicabut nyawa teu cirikna kami kociak dengek atuh. Asa teu bungkut titinggalian komo mun ngaran mah kasebut dara. Atuh budak geus bijil mah ku bijilna awak teh leuleus lungset aya tangan pangawasa. Aye kapan kami teh keur ngepel abahna aduh. Atuh menika papanjangan ngobrol. Da bagi keur nyebor tangkal malati. Cik Mang Ajid duluy kalaluar. Nyarima harita teh para mitra sadaya. Kalaluar maratkeun ceboran tatangkalan di hareup atuh bisap ni maratkeun ngepel di tengah imah jeung di teras nepi ka beresna. Ngasoheula para wargi sadaya, ngasoheula ngasoheula. Thank you.
para wargi kira-kira setengah dalapan, si Kardun kakara balik ke bari mawa ransel diisi ku kulit ladang dagang. Kudu abun kulit. Kudu duit, aduh abun dan, abun dan. Kulit setengah jam sanggit nyimpen duit di nalat si lomari. Keluar deti kamar kalawan ngegeromang Ajib badegana, nuker ngaso di tukang. Dihara rese mang Ajib gancang nyamperkin kajero di samping sarung. Bade ayah pikir senaon aden. Cek mang Ajib yuk dina korsi. Seri misyap ni ke syari acan. Ke acan aden biasa wen ujung ngapluk ngalemar. Periogi gitu ku ibina. Aduh cingin cek kopi ya kuring ayah ngium kopi ya. Mang Ajib mang kadia wen. Kadia dia sabab ya ayah dongeng keren ke. Cek si Kardun lewat mang Ajib jatuhkan. Mana panginyukin si kopi jenis si aden yang minum kopi. Kopi pahit, kopi manis. Kopi manis, semuanya kopi pahit. Kok bising menta cai kopi pahit, lumayan aja na malam Jumaah. Nah, ayo minum si kopi pahit. Kudu malam Jumaah, wakit itu. Minum si kopi pahit mah, malam nanaon yang menang, jenis nanaon. Malam Rabu, malam Kamis. Malam Sabtu, malam Senin, iya. Nah, biasa weh. Besok minum si kopi pahit, jenis nanaon. Minum si kopi pahit, kudu malam Jumaah, wakit. Ayo nani nyona. Oke, subuh-subuh. Tapi sama meh dibikin kasih aden, kucurkin lah karena usia. Mana panginyukin si kopi jenis si aden yang minum kopi? Kopi pahit, kopi manis. Kopi manis, semuanya kopi pahit. Kok bising menta cai kopi pahit, lumayan aja na malam Jumaah. Ih, nah aja minum si kopi pahit. Kudu malam Jumaah, wakit itu. Minum si kopi pahit mah, malam nanaon yang menang, jenis nanaon. Malam Rabu, malam Kamis. Malam Sabtu, malam Senin, iya. Nah, biasa weh. Besok minum si kopi mah tina naon. Minum si kopi pahit kudu malam Jumaah weh. Ayo nani nyohna. Oke, subuh-subuh. Tapi sama meh dibikin kasih aden. Kucurkin lah karena ilung sia. Matak ditagi ayo na. Berul si pengek. Ih, tong bari nasteng atu ala ehod. Ni judes kapa majikan teh. Ih, nama nga kapang pa prabu. Ayuh, ehod. Ih, itu na si doso sia. Gagak bah, teh ngomong teh siya makin nyebutin doso sagala ka kami. Kuma lamun cek kadengin ku batur. Ajar kenya kami dosol. Lain dosol kami mah tapi bujal bijil. Aduh, ewa, bujal bijil je. Alias ngejen awa dosol. Ah, aduh, aing waya ya wae. Waktu nak keburu beak. Mitra duit kadi hulanya. Dasar atu. Mang Ajib debu bugu para wargi. Waktu nak seep cenang. Duit kadi hula carius nyambung judul nanya eta. Si Kardun karangan wa tatang dina bagian ka 18. Ulah kirang-kirang yang hapun. Dan dina kakirangan sarang kalapatanana. Sapu nyare pegat timpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae permias.